Acan pribados uluk salam ka para jamaah. Hayu urang sadayana uluk salam heula ka Kangjeng Rasul dumasar kana hadis anu diriwayatkeun ku Imam Ahmad. Rasul ngadaukieu, ma min muslimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Cek Rasul, tepati-pati aya hiji jalma Islam uluk salam ka kaula, di mana bae uluk salam nama, terkecuali Allah bakal ngabalikeun ruh kaula kana jasad kaula, jeung kaula bakal ngajawab kana eta uluk salam jalma. Bertepatan Maulid Rasul, urang sadayana uluk salam heula ka Kangjeng Rasul. Ikuti di simkuring sasarengan sadayana. Assalamualaika ya Rasulullah, bareng. Assalamualaika ya Nabi Allah. Assalamualaika ya Habib Allah. Insya Allah salam orang ditampi ku Rasul, bahkan didangu ku Rasul, poge dijawab ku Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana li adai afdalil ibadat wa auqafana ala kaifiyati iktisabi akmalis sa'adat wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul ardina was samawat wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'abubil awqati was sa'at amma ba'du wa'lamu ma'ashiral ikhwan hafizanallah wa iyyakum minal baliyati wal afat wa ja'alanallah wa iyyakum min ahlil khairat wa akrimu maulida nabiyikum fa insyaallah min afdalil qurbat wa lita'uda ilaikumul barakat wa lidhalika qala ta'ala fi kitabihil karim wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladhina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa wa qala an-nabiyyu Muhammad ana min nurillah wal mu'minuna min faidi nuri wa qala fi hadithin ukhra man fariha bina farihna bihi wa qala syaikhul imamul ma'rufil karkhiyu quddisa sirruh man hayya'a ta'aman li ajli qira'ati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa jamma'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tabakhara ta'ziman li maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam hasyarahu Allahu yaumal qiyamah ma'al firqatin ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin
Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam mugi dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang sadayana, Kangjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi urang sadaya nu ahlal hadir siang ieu jaga di poe kiamat singkenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat saumumna kiai nu ahlal hadir siang ieu, jadi wiji-wiji ku jisim kuring, guru-guru jisim kuring, rekan-rekan jisim kuring nu ahlal hadir, urang daroakeun mugia para guru, para kiai, para sepuh sing paranjang yuswa nu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah bil khusus Muspika Kecamatan Wanasalam saat ia hadir Bapak Camat. Oke, Bapak Kepala Desa beserta jajaran seluruh intansi pemerintahan sekecamatan Wanasalam anu kujisim kuring dipika hormat urang daroakeun mugia marantena selalu dipasihan topek hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa dan sangat istimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi yang diprakarsai oleh para pemuda yang didukung oleh orang tua. Ya kampung naon namina ieu? Barengkok naon ya? Mudah-mudahan orang doakan pemuda sabarengkok girang, mudah-mudahan sing didamel ku Allah pemuda nusaroleh. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, siang ieu urang sadayana kempel kanggo mieling kelahiran nabi urang anu bertepatan bulan Rabiul Awal anu biasa kaprah disebutna ku urang bulan Mulud. Ieu urang barengkok nyebutna bulan Mulud da bulan Maulid. Endah bae ku kumaha ge. Mulud pantes be monyong duang belut Mulud. Padahal bulan Maulid henteu termasuk bulan nu dimulyakeun ku Allah. Bulan nu dimulyakeun ku Allah mah dina Quran ngan aya opat. Hiji bulan Dzulqa'dah anu biasa disebut ku urang bulan Hafid. Nu kadua bulan Dzulhijjah, kabiasaan disebut ku urang bulan Haji. Katilu bulan Muharram, kabiasaan disebut ku urang bulan Silih Haji. Nu kaopat bulan Rajab. Rabiul Awal mah teu kaasupkeun kana bulan anu dimulyakeun ku Gusti Allah. Tapi kunaon umat manusia sakolong dunia ketika datang bulan Mulud pohara amat, sehingga panitia ngondang kula ti bulan Sawal keneh Pak, tos lebaran dua poe kula kuat teburu silaturahmi silaturahmi acan eta kana dulur jaya panitia orang dieu. Balik ke cenah ka haji aya tamu ti mana ti barengkok neuk naon ngondang bulan Mulud. Masya Allah genep bulan keneh abah haji pohara panitia rapat masinikeun muludan sampai kamari sampai kerbeuting teanggeus-anggeus. Tah ieu ku pohara na endek memperingati kelahiran Rasul. Aye kitu eta di bulan Mulud aya naon kuat pohara amat. Darder jelema masyaallah eta salaki jeung pamajikan geus galeutreuk bae ngobrol ka ulah ngajedog bae. Geura leumpang ka itu ka kebon, geura deuleuh eta tanggal jauh coba kolot moal ka bulan Mulud. Kotok dia moga-moga ulah ku caruh sampai ka bulan anakna balik di Jakarta mah cenah neng mah yang bakal ka kota kampung ulah dia jeung muludan mah hayang opak nu tutung bae tadi mah ari ieu nu bagus ulah jeung mulud dia isin mere kiai nu tutung jeung dia bae tah mah kabeh disedekeun jeung bulan mu tukang ojek laris sampai ke pegat rantena bulan Mulud. Tukang daging kotok, tukang seprit, tukang endog, tukang bumbu, tukang segala-gala laris bulan Mulud. Camat mulintir bae jeung lurah ngariung alapatan kiai sareng bae. Bulan Mulud, kiai serak bulan Mulud tukang ceramah, kori serak bulan Mulud tukang ceramah. Sawara kula geus beurak. Kula keur beuting ti binuangan ti nu Al-Mukarrama Haji Munir. Langsung endong di dieu, jabalik deui kula capek. Eta ngajak pamajikan karunya amat ka haji cenah. Heeh, pan. Atuh kumaha? Ja kieu meureun kalakuanana. Kula geus tilok ngobrol di jeung pamajikan di imah ge.
sebab ieu jadwal ku ari teh punten Mbah Haji punten. Moga-moga ulang ngajadikeun takabur bae jeung ujub jeung ka kuring. Ieu teh kuring teh jadwal kaena teh ka dinten ieu yeuh. Ka 92 tempat. Jadwal kuring masih kena aya 54 tempat kene sebab kula muludan sampai bulan 12 Jumadil Awal 19 Januari. Doakan kula sing sehat panjang umur. Maju bae ibu-ibu mah. Bu, mana teuing numpukna meureun eta? Naonan nu numpuk kejo? Unggal peuting cenah meureun ngitung. Haah, ngitung bontot rokok. Tabarakah bulan mulud, Masya Allah. Para hadirin lamun ningali keadaan negara, negara keur goyang, duit keur harese, pengusaha keur kolep. Bener. Nek tani-tani kumaha cenah ge eueuh, hujan teu daekeun turun, jak udara reug. Masya Allah, tapi jelema sumanget kana muludan pohara. Aya naon sih kitu rahasiana di bulan mulud? Coba santri puasa pelet bulan mulud. Kadukun-dukun pamusrikan mandian keris, mandian ieu, mandian pedang, mandian golok atau bulan mulud. Masya Allah aya naon rahasiana? Oreng aya hiji rahasia dilahirkeunana manusia anu paling mulia sakolong dunia kakasih Allah Habibu Rabbil Alamin jungjunan Nabi urang sadaya Nabi Muhammad. Maka poe ieu urang barengkok RT 20 khususna keur ngayakeun tasakur ka Allah. Syukuran naon? Geus tujuan Maulid anu pertama syukron lillahi taala li ijadihi sallallahu alaihi wasallam wa ja'alanallah min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Pertama muludan teh tujuanana hiji urang syukur ka Allah yen Allah tos nyiptakeun Kangjeng Rasul, bahkan urang alhamdulillah dijadikeun umat Kangjeng Nabi Musa kuat jejeritan, Pak. Cek Nabi Musa, Gusti, andai kata abdi hirupna sabada Muhammad, hayang dijadikeun umat Muhammad. Sagede Nabi Musa. Oi, sagede Nabi Musa. Hayang jadi umat Rasulullah. Tapi kunaon ieu umatna urang mah geus jadi umatna kudarareun. Bararad. Nararak. Nabi Musa mah hayangan dijadikeun umat Rasul. Ai urang umat tak dipenta muludan sataun 100.000. Mending mun mere nya mamarahan kesrek doang. Kadang-kadang nu beunghana jeung tuan teu bener tak anu miskin. Kuduna ulah kitu, kumaha muludan siap. Geus teh siap heudanan jawabna. Cek nu mampu madang saha? Ji Jamaluddin, aing nu mayar mubalek. Pan beres ta urusan hiji. Heudak ringan da geus mayar mubalek mah jeuna. Sedang Haji Jamaluddin 12 juta ge. Naon aing di memurah tolol. Cek nu kadua aing nu mayar kori. Beres dua. Cek nu saurang aing nu mayar tenda. Oke. Cek nu saurang deui aing nu ngamplopan ge nu dari ukmah. Cek nu saurang deui aing nu ngaberkatan para kesepuhan. Cek nu hiji deui aing nu nyieun kue. Cek nu hiji deui aing nu nyieun apem. Aing nu nyieun pais. Cek saurang aing nu ngakana. Atuh kumaha nu ngakan mah basi teh kuah. Nang lek be Mbah Haji nganggur. Coba eta. Ieu mah kala kapalemel mata ke muludan kudu pagode kuat. Ulah paletik leut. Alhamdulillah dulu bu ye di dieu. Musolana mah leutik. Atuh lemburna hatina biasa bae tapi sumanget Maulid moga-moga jadi ciri. Amin. Teu boga harta tanaga. Apalah arti ada dana mun urang ngagawean. Kumaha dia muludan? Atuh, aing lain butuh kaya aing mulu. Aing kumaha usaha keur menjret ku ari. Anak aing 18 pamajikan keur neuh deui. Nu 8 anak aing cacingan, nu 6 congean, nu 1 deui bengek anak aing. Waduh, aing masyaallah. Aing lain butuh hayang ieu mah muludan. Hate mah aing ceurik, aing hayang hayakeun muludan aing hayang masyaallah. Tahun kamari ona aing teu mere jadi gebleg. Ih, tapi aing tanaga siap. Aing manggulan aqua oke, ngabagikeun berkat aing siap, ngentek anu aing siap, sarua bae, apalah arti ardadana mun eudung ngagawean. Betul apa tidak?
Contoh Pak Ie mun eueuh ibu-ibu atuh moal jadi muludah dia. Bula jeung bae atoh. Bener teh henteu? Sanu nyen kue. Ibu-ibu, nu nyen semur. Nu ngabakar ka kotok. Nu nyen bolu. Ari duitna. Atuh cae. Duitna mah tisa. Tisa laki. Apalah arti atuh ada dana? Maka alhamdulillah urang dia pompak-pompakna ngayakeun tasakur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku atoh-atohna urang teh dijadikeun umat Kanjeng Rasul, bahkan Allah geus nyiptakeun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang berangkat ka negara Timur Tengah, ka negara Maroko, Eropa dimulai. Geus anu pertama syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon ngaran syukur? Nah ieu urang terangkeun lalawanan bae nya. Ngaran syukur teh sarful abdi jami'a ma an amallahu bihi ila ma khuliqa li ajlih. Ngaran syukur teh nasarupkeunana hiji manusia kana sakabeh perkara anu geus dipasikeun ku Gusti Allah ka urang, baik nikmat rohani maupun nikmat jasmani, baik dibere harta banda nu loba, usaha keur maju maupun dibere jabatan. Tasarua bae eta teh kanikmatan di Allah, dibere ilmu digunakeun, ditasarupkeun, dikembalikeun deui ka Allah, digunakeun kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Mantak cek Allah geura beuli karidoan aing. Di mana Gusti? Lamun dia boga ilmu, cek Allah geura beuli karidoan aing. Dina ilmu nu ku aing dititipkeun di sia. Ilmu alat pancing pikeun meunang karidoan Allah Subhanahu wa taala. Amalkeun ilmuna sing ikhlas ngajarna, ulah karena sagala-gala. Ketika urang ikhlas ngamalkeun hiji ilmu, maka Allah akan kirim seseorang untuk membackup kehidupan kita sehari-hari. Mata kiai nu istiqomah. Sing balener urang istiqomahna deuleukeun guru-guru urang. Proposalna ulah ka jelema, proposalna langsung ka Allah. Ajilihi wa ajilihi ca Allah. Namun dia minta ka aing, engke na ku aing tetep bakal ditohonan. Tok cerna ge ku aing bakal ditohonan ca Allah. Jadi Allah mah engke dia ku aing dibere, yakin. Tapi lamun ka jelema proposalna tarsok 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 tarsok. Sampai ka henteuna. Mantap geus. Lamun urang jejeg istiqomah ngamalkeun ilmu sadaya-daya, ulah hayang loba santri, para hadirin. Atuh nu aya bae urusan. Contohna kieu. Kula dititipan embe ku Abaji Jahran. Keur conto ieu di makhluk ieu mah. Nisbat ka Allah mah ulah dicontohkeun jeung makhluk. Walillahil matsalul a'la. Eueuh. Ka Gusti Allah mah ulah kitu. Atuh komo ulah make komo. Tah contohna kieu. Cek Abaji Jahran Haji Jamaluddin, ieu abah nitipkeun embe. 5. Coba urusan. Oh insyaallah bah. Kunaon eta embe ku kula diurusan ongkoh dititipan teu diangon. Di parabana ge sakadaek. Mari ka ruruk menagen muriang aing kudan Abah Haji neule jol be kumaha ieu be Baji coba kirim deui 100 be kulam be kumaha cek Abah Haji ngomong naon dia 5 bagi teu ka urusan atuh komo dia ku aing dibere 100 nu saeutik be teu ka urusan mere moal ta Abah Haji mere ta moal moal nisbat di makhluk kos kitu. Kunaon kula dititipan embe ku Abah Haji 5 biji kula na rajin sampai nganakan sampai loba teu kudu ngomong kula gerentes sate bae ge moga-moga ku Abah Haji heh ieu embe sabaraha cenah ji atuh geus aya 10 bah tenang dikirim ku Abah 100 deui kitu tah nisbat di makhluk aya urusan bae santai aya hiji-hiji aya dua-dua ngaji mah ulah sok aya loba kama kola mama kadu kawong mama sanja tempok wasiatna 9 ngaji ulah sok hayang lobaan hirup ulah sok toma mun diondang ariung kudu tampil diondang nyalatkeun kudu tampil ulah tuntungguan keuneun batur wasiat kiai
sing jejeg mah istiqomahna. Ieu mah amprekan tuduh leuwih santri aing tuan. Deet keneh amat. Mantak itu geura jejegkeun istiqomah. Ulah menta santri loba, santri fatal ti Allah. Ketika urang istiqomah, asarna urang aya jejeg ka Gusti Allah, istaqim kama umirta, kege ku Allah dikirim sagala-galana. Geus nisbat nu boga ilmu geura amalkeun ilmuna, geura beulih jeung Allah karidoan aing dina ilmu nu ku aing dititipkeun di sia. Gusti abdi mah teu gableg ilmu, boga ge jabatan. Geura beulih jeung Allah karidoan aing di mana? Dina jabatan nu ku aing dititipkeun di dia. Mengbeung jadi pajabat. Geura bela agama aing, berkiprah di relnya masing-masing, jabatan sia gunakeun supaya meunang karidoan aing. Teu saeutik. Gara-gara jabatan anak pejabat masuk surga, gara-gara jabatan anak nya kitu deui, teu pati loba nu ka surga, loba ka neraka gara-gara jabatan. Atuh eta. Palimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubatil wasan jalma pinter abali ngareteu ngamal kana ilmuna disiksa ku Allah. Memeh jelema anu nyembah kana tapekong, jalma pinter ge dikanarakakeun. Samemeh jelema anu nyembah kana patung, sakitu nu pinter ku bacet nu bodo. Untung urang bodo. Bener nu bodo mah moal disiksa mah, paling ge diasupkeun kana dreum di pati, dreumna diduruk di handap. Sakitu doang nu bodo paling eta. Tola batan sakepna bagena dreum. Itu jae eta. Balahadirin, matak Allah nyiptakeun surga lain jeung kiai. Allah nyiptakeun surga lain jeung pejabat. Allah nyiptakeun surga lain jeung nu beunghar. Wa'iddat lil muttaqin jeung jalma anu tak ngan takwa teh ngagaduhan syarat kudu boga ilmu. Ibadah kudu jeung ilmuna, ulah sakaparan-paran. Makana patajibul mahabbatul ulama, wajib mahabbah ka ahli alim, sebab nu bakal nyabatan urang jaga di kiamat. Gusti abdi mah teu boga jabatan, boga ge harta geura beuli ceuk Allah. Karidoan aing di mana? Dina harta nu ku aing dititipkeun di sia. Ulah sok pelit ai hirup. Andak jelema pelit teu omongkeun tatangga. Dia mungkin batur. Al-bakhil ba'idu minallah wa ba'idu minan nas. Ajeun ngajeunna wa qaribu minan nar ba'idu minal jannah. Jeung mah pelit mah jauh ti tetangga, jauh ti baraya, jauh ti duduluran, jauh ti surga deukeut ka neraka. Jelema pel. Mata ge ulah sok pel. Diomongkeun tatang. Hei, daek ge di masih eta. Wayang cenah. Tukang bas bete deukeun gawe di mamanehna. Ipan beungar mobil lagi tilu. Ai, dia mah teu nyaheun. Aing nyatu jeung oncom mah lulu. Sampai patombean ulah aing. Laju kangkung geus meunang ngalah ti pipirna. Kangkung di kangkung mah teu aing hees gawe na nundutan da hayang hees. Tah jelema pelit. Anta ge dia ulah deukeut-deukeut jeung si eta mah haji-haji ge kieu. Ye geunan kieu. Pelit. Ulah sok pelit. Diomongkeun tatang. Ih, laju cenah kopi ka disuk dohor diseduh nu eta keneh bae. La ilaha illallah. Aya di barengkok nu kitu. Nu mana imahna? Bapak ulah sok pelit ka pamajikan. Euy, Bu. Salaki ibu bager apa pelit? Lah si aing kalem geus nyaho. Singkat dia tuh ulah sok pelit. Pelit mah moal en. Nya. Dibenta duit ku pamajikan sing jujur aya-aya eueuh. Ieu mah aya ge dieueuhkeun bae. Cek pamajikan anak patuh coba menta duit. Eueuh, ih dia mah eueuh pugumah. Oreng eta duit diselapkeun dina jas. Jas kantong jero geus 2 tahun tadi seuseu-seuseu. Barang cek pamajikan aing mah teh bapa dia cenah jasna eta bae ti bareto masyarakat ngaromong. Mereka masjid cina poe jumah eta jasna maghrib eta jam masyarakat ngeromong yang garetek cili cek majikan anak mending di sesu eta mana bau hapet bau japati cek salakina ulah dia ulah di sesu jasa yang mulai garing 2 minggu ngas ka di sesu kukula ulah derbesal kena lembang ke sawah di sesu nya kumah dia baik
berangkat ke sawah, memeh nyeseh pamajikan anak ngodokan kantong, godok kantong kanan lenyai lima, jadi dua tahun dia bah dikodok kantong kencak kacowa delapan, dikodok kantong luhur huluban dan ulut ngeriung mulu dengan pada kesiriman dia barang dikodok kantong jero ayah duitan 500 ribu. Nah cek pamajikan nana sumputkin kue nguye mah ngomong tebukan duit horek kaya dasar lalaki pembohong gerak kue ingin ngasih kantongan pamajikan nana salaki nak inget aduh dina jas ayah duitan waktu di sawah gitu ngunah macul. Ya bisikannya Hoan gugeran balik deh der bemainan balik deh jom juminah datang ke dohor kedinya kaimah tengah dua ayo naon kak kemana aja saing buku di sosial kuda tepetah mana tuh dia udah kuali muruluk baca neta neta naon nak caina jacan garing lain yang nanya ke dia eta dia memenya se kuda kodok kena tante kena kantong jas oh udah kodok kak dikodok kukula belakangan kantong anu katuhu ayah lu nyai lima timburi jatuh kulina tembok cina terus kantong iya cina kenja ayah kacowa lima maju kantong luhur ayah hulu bandeng tilu ngepada kesiriman urut ngeri umulut doang nak udah naon doi awah atuh sugan di ayah naon awah ayah kini kunaon ayo garas ngecek pemjadang ngomong ngomong terbuka duit salakin dek ngomong duit aing jatah di ngomong terbuka duit nah dia bingung lebar dia nepulit ya atuh sugan jom dia kudak-kudak air atuh awah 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 masya Allah cek pemjadang awah sakit gitu oh atuh enggak saya awah maing gimana tanda pasal tenang ngalamun misalakin hayang ngerokok mudah mah kumain sekia menang setengah jam harasem sungut jom coba dia kadia kunaon lain ima tadi sebenarnya yang masih jujur baik tadi lah dia tak kirim memeh ini saya jasa ilan masya Allah lenyai lima kacola tilu bulu bandeng tilu masya Allah suka dia ada kodok ayah naon Allah Allah ayah gitu ayah naon aduh entah aja nah. Ngomong terbaik tah nu pelit ya bingung sorangan ke situ gas, nak hes jom, ayah naon cina kak iya orang rumah tangga pada tahun 12 ya anak 5 atau alhamdulillah orang lain cina kia baik ku harima ku naon lah sempat ku harima atau kakak mau lobang ngebohong aku mana atau ku mana kaya ulang ngebohong kakak kata dasar nage kuduk gitu aku kami ku harima bener lahir ayah menit nanya isa bener iya etajas memek masya Allah cek pemajikan anak heh jasdoi jasdoi ayo gitu mah kumlawan atuh ente ya mah cana masya Allah Tuhan teh orang jujur baik ya mah oh kunaon atuh entar itu atala kerennya sejas sugan ya kodak-kodak manginak ya Allah lenyai lima kacoa di hulu bandeng masya Allah juga gitu ayah naonan ayah emasan tah atuh ente cina yang mah iya bain tema awal maonan atuh ente lain yang mah bisi eta doang mangi-mangi wapak ya gitu cina dirinya nah mantak ulah sok pelit ke keluarga Rasul mah jalmi anu paling bager ke keluarga Gusti abdi mah ilmu tegablek jabatan teu RT-RT acan dunia pakaya teu boga boga ada naon bodoh ulah letik hati cek Gusti Allah gerah beli karituan aing di mana dina bodoh no kuaing dititipkan di sia sebab bodoh ge alat pancing pikeun menang karituan Allah sababiah urang bodoh tatanya kanu bisa tatanya na urang diganjar ku Allah tah jalma bodoh ketika salah daek tatanya dihampura ku Allah kabodohan anak alhamdulillah Ila kahartos mantak wa iya kersyukur ka Allah urang barengkok syukuran naon tah cek Rasulullah malam yaskurin nas lam yaskurillah sahajal mak tedaik syukur ka papada umat tedaik syukur ka nabina komok kakang jeng Rasul
Masya Allah, anak tedek syukur kanu jadi indung bapak, sabab iya ayah anak teh ayah indung bab. Awa bejana jelema bijil na batang kalapa. Awa bejana jelema bijil tina batu kabegeh, jelema bijil tina indung na bener bo. Ibu reuneuh capek. Eta ngajuru nyeri. Jajal lalaki gandong kalapa. Dua hulu be, saminggu bilang kebel-kebel. Tali anak beteng, kunaon. Tapi ibu-ibu, reuneuh 9 bulan ngangluh, ento. Makanya pak, jangan sok dong sama ibu-ibu. Kasihani mereka, saudara. Mereka makhluk lemah. Jangan dibentak-bentak. Karunya. Bu. Apa-apa. Tenang pak, gede di babak dek lain. Masya Allah, karunya ke ibu-ibu dulu 8 bulan ngandung menya jendol betul nak bujal nongtok tuh sosok gue reka capi mata kayak bikang nurun malapun pake kecelana tuh udah pake kancing cukup enak kayak kena bujal kugupang goreng-goreng nak bikang manurun pantesan dulu ti harap doang nakep drum dulu ti buri doang kelapa condong kumata goreng nak bikang nurun ay hulu di nalawang ay beteng di buruan imah. Tapi ibu-ibu mesti sadar be, bari jeung sabar bener bo. Allahu Akbar ngandung eta mata kudu syukur eta anak kanu jadi indung bab. Teu eta ba, ibu-ibu bu ngajuru nyeri. Kula pernah nanya ka indung kula. Indung kula keur calik kieu be. Ditaros ku abdi, mi umi, aya ceng. Meunang nanya, nanya naon ka sep bageur, nanya naon ka sep. Waktu ku anakna kudu kitu. Pan ibu mah gitu ke anak tehnya. Ih, jendol ge kasep bae. Kadang-kadang ibu-ibu nih mang anak sok teka harti kula mah. Anakna lalaki aduh, ieu ontonan dia mati onton de anjut aing. Bahasa Inggris lain, dia bahasa Jepang lain. Teka harti kula mah aja. Eta ibu-ibu naeun tujuan anak. Ini mang anak laju lah membikang teh aduh upung akung upung akung akung upung upung na akung ngamat upung akung naon eta bu bahasa naon gitu ya bahasa Cina tah kadang-kadang ibu-ibu gitu di mang anak weh kadang-kadang doang maeda di mang anak nang ulung-ulung teing gini nang ulung-ulung teing bubu nang erang-erang teing nang pinteng-pinteng teing kumane nganak asaha bapak hideng emak hideng kumane meni genek ih atau mendengar kata korak dia. Hei, tapi ibu kuhok mudah ke anak ini mang deh ya. Eta gula nanya, mi umi, enan jang, enan ji. Eta rek naros aku naon. Eta umi ker waktu ngelahirkan abdi no nyeri, kuat hudang langsung melotot. Kerdiuk, atau maran be dia nyerinya jendol hulu dia. Aing sampai kasoek soek nih. Sekulus aing itu sok soek segala itu. Bapak dia mah diuk beda bangku ngelepus beda ngerokok aku mah ngomong lah emak dia geus biji lah dan sakit gitu lah lalaki mah bika mah kuat kocak jengek mantak munasabah darajat ibu tiga tingkat dibanding bab tah mual mahi pak bikang deuleuh kasabaran anak mantak bikang mah hiji wani pae mana wani pae ngajuru nyanya wadu dikorbankeun atuh eta bikang hebatna nu kadua hebatna bikang nyahoan. Salaki nyandung geh nyahun besi tama ing aneh. Beneran. Salaki kawin jauh pada mengawin dengan buru batur ayat 50 kilo nak nyahun bae. Eta hebat nabi kang. Nukati lu hebat nabi kang nyahuan deh. Urang nenden duit di mana bae kapangi ku saya tama. Abdi bahaji nyimpen duit nak kitab ihya 1.250.000. Barang pemajikan sekarang saya kahaje kah dia. Enak tu pula. Enak ni. Eta duit naon kita bihia? Duit naon, ayo ngaku. 1.250.000 duit naon eta? Aduh, aing meni kaget. Duit aing ka nyahoan, cekula duit sial. Sial ku naon? Ka nyahoan bae ku dia. Isumpu sakirang na kitab. Kumatingna dompet rengsek eta ku si eta doang. Mata ki jurik duit di antaranna ye. Teu pemajikan kiai, teu pemajikan lurah, teu pemajikan camat, jurik kepikiran duit tah. Berikut pemajikan aing camat di imah. Eta pun balik ceramah, "Eh, ai karunya poso ulah kaji capek amat mah mah mah." Langsung struk dek jadi gendeng, horeng curuk maka kana kantong. Set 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 terus bos. Alapatan garong deh.
kuat lincah teh curupna. La ilaha illallah, alamatan copet. Ting torek. Hei. Hei. Lamun eta anak teu daek syukur kana jadi indung bab. Nu pinter teu daek syukur kana bod. Heh, disebut pinter teh nu bodo meureun. Nu bodo teu daek syukur kana pin. Kudu syukur urang aya nu pinter, urang nyaho halal jeung haram, nyaho bener jeung teu bener. Itu salah, ieu bener nyaho tinu pin. Atuh jae eta pajabat teu daek syukur ka rakyatna. Urang diangkat jadi pajabat teh aya ra. Hah, urang kudu berbakti ka rakyat sebab meunang gaji ge dibayar kurang. Hah, kitu. Betul apa tidak? Pajabat kudu syukur ka rakyatna, rakyat ge kudu syukur ka pajabat anu bener, anu adil, nu karunya ka rakyatna. Tah, ibu kudu syukur ka salaki, jendol-jendol ge salaki ibu. Ih, kudu syukur bae. Alhamdulillah Gusti salaki nya hideung leutik jendol caketreuk hirup de Gusti nuhun Gusti. Boga salaki jendol ngeunaheun di durame laju ka ciri bae. Mana salaki dia jatuh tujuh nujuh salaki nu jendol bisa aing tuh. Ngeunaheun eta. Ah, babari neangan mun leungit teh. Bapak boga pamajikan cerewet ngeunaheun teu gede mun di radio. Heh, bikang mah eta cerewet geus biasa tuh. Urang mah ngomong sakalimat mehna mah 30 kalimat. Nanya kieu doang ngeta ka ibu-ibu mah kejo asak apa tancan sabaraha kali mah 5 cura mah kejo asak apa tancan kumaha bikang jawabna he dengengkeun kami isuk-isuknya mimiti cenah kami menar cai laju cenah kami manyangu laju cenah nyeuseul laju ngateungan anak ka sakola laju cenah kami mangapel teh hareup ka buri laju cenah ngumatai kotok segala macam astagfirullahalazim urang nanya kejo asak ka tai kotok ka babala aing mah teu kaharti atuh mantak naon tancan kitu. Eta mah ku kaeta ikutek ngepel-ngepel ka babawa. Geus biasa, Pak, pamajikan cerewet mah. Geus teu dituna. Bika mah kabeh ge cerewet. Bener. Heeh, mata urangna bae sing gadol ceuli. Saha jalma teu teh syukur ka papada tadi, umat ka nabina, polo anak anu jadi kolot. Nu pinter ka nu bodo ka nu pinter, nu beunghar ka nu mis. Kudu syukur teh nu beunghar anu miskin. Sawah anak 300 hektar, aya kitu dia ngoyos nek sorangan bae, modar dia. Nu ngoyos nu miskin nu beunghar. Jawab. Jelema beunghar boga mobil 30 aya kitu dak disupiran ku sorangan bae. Henteu atuh. Tetep kudu syukur ka nu miskin. Nu miskin ge kudu syukur ka nu beung. Sabab urang gawe di nu beunghar meunang dibere kulianana diparapkeun ka anak pamajik. Jae eta tinu beung. Maka ramun jelema teu daek syukur ka papada cek Rasulullah lam yaskurillah. Balik syukur ke Allah sampai ke modal. Mantak iya syukuran poe iya. Alhamdulillah. Ngesiji tujuan maulid teh syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga orang barengkok. Tua muda, pemuda, ibu, bapak-bapak sumbangat. Ngagunakeun harta bandana. Meli iya, meli itu. Ngagunakeun tanah dana. Iya itu. Jeung sajabana. Masya Allah. Geus kurang deui. Meli anu deui. Balik deui. Meli deui. Masya Allah. Moga-moga jadi saksi di kiamah. Ciri mahabbah ka Rasulullah. Panghalana digusur ku Allah ka surga. Amin. Sing kalebetkeun kana keterangan Imam Ma'ruf Karhi. Cek Imam Ma'ruf kieu. Man hayya'a ta'aman li ajli qiraati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam sahajal ma anu nyadiakeun kadaharan nyen pais nyen opak nyen kue nyen pasung nyen bugis nyen ager tujuanana kanggo ngagungkeun kangjengna kelahiran kangjeng Nabi Muhammad wa jamma'a ikhwanan laju ngondang tatangga diondangan kurang tatang deng-dengan hadir poe Senin kanu kami muludan insyaallah nu ceramah na Haji Jamaluddin di Paneglang mangga halaladir jeung nu kagok teh jeung ngedul anjakal dia berang mun tamah beuting lah dia beuting molor berang eueuh gugati jelema maka mun dia teh ngaji berang aing mah teh cocok berang mangin teh cocok aing mah ka sawah aing mah aing beuting pindahkeun ka beuting eueuh teu ngaji deui wae. Benar datang ngaji berarti buah ingat tunu, imut, angkorak dia terberang terbeting, tunggu tunggu nakai serek doang haram jada. Gati, jelema mah gati, diberi hujan bay, aing hujan bay, diberi halodo panas bener. Aing ngomong pan pala linter kabehan ge. Mun urang nu ngadoan tiap pan sok aya sosolawatan tia. Urang teh Jumat musabah teh lah tabah di jaran pun teh di dia ba di dia ba masjid beladi beladi. Eta sok musabah teh lah tanggal tohoran heula. Di dia. Musabah teh lah di dia
Sae, musabah telah langkung sae ala sabilir riwayah. Di Kangjeng Rasulna, mata iya geus karolot, pak kudu gableg pol, kudu gableg ot, kudu gableg kais, tereh malalod. Negeri mikir ibadah. Tas Jum'ah, coba ngajaran dok, ngatohoran aku. Haram jadah doang. Ngaku cinta ka Nabi mulu dan tiap tahun. Kangjeng Rasul, kos kitu, tos Jum'ah teh maca Fatihah. Maca kulhu, maca barak binas, eta nu geus yakin ahli surga. Kunci surga da geus dicekel ku Rasul, aya budak barengkok. Belum tentu ahli surga, dumuk ahli neraka. Ka masjid pe Jum'ah pangpandeureunna ngintip tolol doang.